Angin laut di Tanjung Baru mawa ombak nganterkeun udah ka sisi. Ye. Aya naon? Tong nyanyi wae ayo nu gering. Aya naon? Tong nyanyi wae ayo nu gering. Oh, hayang barono garing, lagu barono garing kayak urang teangan heula di dieu ye. Biasana sok aya barono garing. Da lagu barono garing mah ieu naon ai kata ai nada-nadana apa eta apa kata-katana teu apal, jadi urang teangan heula lagu barono garing teh di dieu. Gitu. Lain, lain hayang baronong garing, karunya itu nu gering tuh ceurik. Oh, kurang tarik. Oh, kan ke tarik soal tarik mah da ieu mah pansona leutik atuh. Ieu mah masih keneh kieu kudu kudu nyieun minimal lah sound aktif gitu tanu 12 in gitu tanu segede gitu. Keun ke kahareup sugan kaburu meunang. Lain, tuh nu gering ceurik gogoleran. Oh, rek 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 mere saweran. Oh, kan sok siap lah urang rek saweran mah urang teangan heula ayeuna laguna Borono Garing. Ngan keun teh tarik ieu heula rek nyawer mah, rek nyawer mah. Dasar goblok.